Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin jamaah Al-Ikhlas di Bumi Harapan, alhamdulillah kita bisa bertemu kembali melanjutkan belajar kita mengkaji edisi sholat. Ayeuna masalah sujud sahwi. Dalam kitab-kitab fikih ya, ada pembahasan khusus masalah sujud. 3 sujud itu ada sujud tilawah, sujud syukur, terus sujud sahwi. Mau sujud tilawah, sujud syukur atau sujud sahwi, kaifiyah sujudnya sama, yaitu sujudnya seperti sholat ya. Walaupun tidak diterangkan secara eksplisit ya, tidak diterangkan. Nah, kalau diterangkan eta teh namina teh dalam bahasa usul mah istiqro namina teh. Jadi istiqro teh dipraktekkan seperti yang biasa. Seperti ada orang masuk masjid ketika Nabi sedang khutbah Jumat. Bukan itu. Sahur Nabi, apabila kamu masuk masjid, lakukan sholat dulu 2 rakaat sebelum kamu duduk. Ya, jadi masuk masjid, sate acan calik teh sok sholat heula 2 rakaat sebelum duduk. Tah sholat 2 rakaat na nu seperti apa? Ya sholat tahiyatul masjid 2 rakaat. 2 rakaat teh kumaha carana teh? Jika subuh, jika sholat id, kan sholat id 2 rakaat. Sholat gerhana 2 rakaat. Nah, kalau tidak diterangkan berarti seperti yang biasa, sholat wajib. Sebab kalau beda pasti bakal dijelaskan. Seperti sholat jenazah kan dijelaskan. Ada bedanya, tidak ada ruku, tidak ada sujud. Kalau di gerhana kan diterangkan ada bedanya. Setelah ruku yang pertama sami Allahu liman hamidah kan tidak ruku, tidak sujud, tapi baca Fatihah lagi. Di sholat id diterangkan takbirnya 75. Tapi tidak diterangkan dina sholat id sujudna kumaha. Kalau tidak diterangkan berarti sama. Nah, ini pun sama, baik sujud tilawah, sujud syukur, sujud sahwi, kumaha praktek sujudna. Nah, dulu kita sudah membahas tentang kaifiyah sujud begitu. Nah, bedanya kalau sujud tilawah sunat, sujud syukur sunat, sujud sahwi mah wajib. Kedua, kalau sujud tilawah bisa dilakukan di luar sholat juga di dalam sholat. Sujud tilawah itu kan sujud karena membaca atau mendengar ayat-ayat sajdah, bukan hanya membaca, termasuk mendengar. Tapi kalau mendengar ada syaratnya. Boleh yang mendengar ayat sajdah sujud tilawah, asal yang membacanya sujud. Misalkan istri bapak sedang baca Quran, melewati ayat sajdah, terus sujud, bapak yang mendengarnya boleh ikut sujud. Tapi kalau yang membacanya tidak sujud, yang mendengarnya tidak perlu sujud tilawah. Terus, begitu juga sujud tilawah dalam sholat ada. Sujud tilawah dalam sholat, praktiknya kalau sendiri setelah membaca ayat sajdah sujud dulu. Misalkan yang ini, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Sujud dulu, Allahu Akbar, sujud tilawah. 1 kali saja. Bacaannya khas. Gak boleh baca yang lain. Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa saqasam'ahu wa basarahu bihaulih wa quwwati. Kemudian bangkit kembali
kemudian dilanjutkan ayat itu. Nah, kalau Bapak mau sujud tilawah ketika jadi imam, saya menyarankan makmum beritahu dulu sebelum takbiratul ihram. Para makmum, saya nanti mau sujud tilawah karena mau baca surat ayat sajdah. Beritahu dulu. Sebab kalau tidak diberitahu, engke miskomunikasi. Kamu lamun ayat sajdahna anu ujung ayat, ujung surat. Anu latuti huwas jud waqtarib, kan ayat sajdah itu. Bapak Allahu Akbar sujud tilawah, makmum kira-kira ruku sujud. Tuh bakal ruku kan. Ya, kalamun kieu makmum teh subhanallah, subhanallah cek imam, imam sujud tilawah. Riwe, sujud tilawah. Ya, kalau sujud tilawah beritahu dulu supaya tidak miskomunikasi. Nah, di Masjidil Haram Nabawi, setahu saya hampir setiap sholat subuh rakaat kedua itu selalu sujud tilawah. Ya, dan diberitahu sebelumnya. Dan orang-orang yang sudah biasa umroh haji sudah tahu. Tapi kadang-kadang tidak, gitu. Sering-seringnya itu sujud tilawah. Jadi hukumnya sunat, bisa dilakukan di dalam sholat, di luar sholat. Kalau sujud syukur hanya ada di luar sholat, nggak ada dalam sholat. Sujud syukur mah nggak ada bacaan khusus, nggak ada. Ya, sujud syukur itu sujud karena mendapat nikmat yang tidak biasa. Ya, dan tiba-tiba seperti Bapak tiba-tiba dapat WA dari kantor mun di damel mah. Ya, ayah hadiah kanggo anjeun sekeluarga di kantor umroh bulan payun misalkan. Wah, begitu nyaan boleh sujud boleh. Ya, hari itu mah aya nu ngirim baso tahu 2 siki, tuh kudu sujud tilawah, tuh kudu sujud syukur sama. Lamun anu ngirim basona sa pabrik tatana naon. Pak abi gaduh pabrik baso tahu, kop kanggo Bapak abi mah geus holeam bisa baso tahu tatana naon sujud syukur. Lamun sujud sahwi mah hukumna wajib, sujudnya 2 kali. Dan sujud sahwi itu hanya ada di dalam sholat. Sujud sahwi dilakukan karena lupa urusan sholat yang wajib. Kalau lupa sholat yang sunat tidak perlu sujud sahwi. Seperti Bapak lupa membaca surat selain Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, da bari ngalamun teh salat Allahu Akbar. Allah poho teu maca surat teh naon. Ya, tidak perlu sujud sahwi. Kan baca surat mah sengaja dilewat pun teu saeuseus. Ya, atau lupa sebagian. Ya. Bapak misalkan baca ngagejelok lah ayat teh, di ayat ieu ka ayat ieu ngagejelok. Emut-emut teu salat. Nah, hanya ti dieu ngagejeling ka dieu, tidak perlu sujud sahwi. Dan Nabi pernah melakukan itu. Ya. Nabi tidak mengulang sholatnya artinya sah. Ya, dan Nabi tidak sujud sahwi. Mengapa? Karena baca surat selain Fatihah itu hukumnya sunat saja. Tok ayeuna kapan sujud sahwi dilakukan? Ya, karena perkara apa saja dalam sholat, bagaimana kaifahnya dan bacaannya. Lamun munfarid kumaha, berjamaah kumaha. Dan ini semua kaum muslimin anu osok sholat wajib belajar ini. Ari nu tara sholat mah teu naon. Ya, ini nu tara sholat yang naon diajar sujud sahwi. Ya, tapi anu sok sholat kaum nu berjamaah kan tidak mustahil imam lupa. Sok lamun imam lupa tasahud awal kumaha? Imam lupa sujud kedua. Sudah sujud pertama Allahu Akbar. Ya, di subhanallah teh ngadon terus berdiri. Nah, solusinya seperti apa? Kalau ilmu itu tidak seragam di kalangan kaum muslimin, kayak miskomunikasi. Juk nuduh we ka imam aliran sesat. Lain aliran sesat, urang nu teu ngarti. Sok, hadis pertama, sujud sahwi karena kurang rakaat. Kurang rakaat teh emut parantos salam. Baik ingat sendiri atau diingatkan orang lain. Ya, Bapak sholat asa karek 3 rakaat lohor teh. Asa karek 3, nah saran ti abi tambi sarakaat sujud sahwi.
komo bapak lamun diwartosan Pak di salatan lohor nah karek 2 rakaat ada sugan teh kok bak dia maknya nya ku abi diperhatikan tah di video nya we 2 rakaat bapak tidak usah mengulang sholatnya tapi tinggal menambah 2 rakaat kemudian sujud sahwi. Sok sekarang dalilnya an Abi Hurairah qala Abu Hurairah pernah berkata begini sholat binan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam duhra rakaataini Nabi mengimami kami sholat duhur 2 rakaat summa salama kemudian salam. Kalau Nabi sholat duhur 2 rakaat sedang sapar teu aneh mau jadi carios. Ini sholatnya di tempat sendiri. Ari sholat 2 rakaat nuju sapar mah da teu kada sujud sahwi da memang gitu. Tah ieu mah Nabi sholat lohorna 2 rakaat teh di Madinah di Masjid Nabawi. Tidak seperti biasa. Ya. Sholat bina teh sholat mengimami kami salam cing sareng makmumna teh salam. Sareng makmumna jadi sahabat teh ngiring we heula salam. Nah bilih kieu bilih syariat teh robih. Ngiring we salam heula. Suma koma ilah khobasatin beres sholat terus salam kemudian Nabi berdiri menuju kayu di depan masjid di mukadamil masjid nyarane we ya dan meletakkan tangan di atasnya beres sholat Nabi teh kieu mencuri orang mata begitu faqo wafil kaumi di kaum itu anu ngiring berjamaah harita aya Abu Bakar Siddiq aya Umar bin Khattab tapi fahaba ayu kalimahu keduanya enggan membicarakan moal diobrol-obrol meureun syariat robih gitu lah atau sholat lohor teh bisa 2 rakaat bisa 4 rakaat mungkin begitu alim lah ngobrolkeun piraku Nabi salah gitu nah sedangkan orang-orang mengatakan jadi Abu Bakar jeung Umar mah tidak bertanya orang-orang nyararios kieu qosuratis sholat sholat jadi menang di kosor sana di tempatnya lira sholat jadi menang di kosor. Nah di kaum itu ada seorang laki-laki yang biasa dipanggil oleh Nabi Dzul Yadain. Dzul Yadain teh arti asal nama yang memiliki kedua tangan. Maksudnya mah wanian. Berani orang ini. Mun ayana nanti berani. Nah Dzul Yadain mah kelak. Abu Bakar Umar teu nyarios. Orang-orang ribut kelak. Orang klarifikasi langsung ke Rasulullah. Nah ini teh penting loh gitu. Ditaros Dzul Yadain. Ya Nabi Allah Rasulullah anasita am qasurat Rasul apakah anda lupa atau sholat jadi kosor kan wajar pertanyaan ini Rasul anda lupa tidak atau sholat memang jadi kosor ya tinggal jawaban Nabi mendengar pertanyaan itu sahur Nabi lam ansa walam taksur saya tidak lupa dan sholat itu tidak dikosor karena di tempat sendiri mah tidak boleh kosor. Artinya Nabi meyakini sholatnya 4 rakaat, betul tidak? Ya. Rasul, Anda lupa atau sholat jadi kosor? Saya tidak lupa, saya sholat tidak dikosor. Nabi pede abis sholatnya 4 rakaat. Nah, mendengar jawaban Nabi itu, orang-orang pun dengan segera berkata, Rasulullah, jika demikian, Anda lupa ya Rasulullah. Anda lupa. Mengapa? Karena Anda barusan hanya sholat 2 rakaat. Nah, tinggal Nabi langsung percaya. Ya. Nabi pun lihat bagaimana komen orang-orang. Ternyata orang-orang pun berkata jika demikian kau lupa Rasulullah. Nah kata Nabi Dzul Yadain benar. Nabi pun klarifikasi. Betul saya sholat 2 rakaat. Betul Rasulullah Dzul Yadain benar. Saya lupa. Sami Pak, Bapaknya lamun sholat Isya, Bapak yakin jadi imam teh sholat 4 rakaat. Ngan aya makmum, Pak Imam nah 6 betilu.
Tah imam ulah waka langsung nambah taros makmum nu sanes leres abi 3 henteu opat berarti makmum ieu nu poho. Dan Bapak tidak perlu menambah, tidak perlu sujud sahwi. Tapi ketika satu makmum bertanya, Pak, nah maghrib nembe 3 rakaat juk salam. Taroskeun kamu munusanes, terus abi 3 muhun Pak Imam, wah maraneh poho urang bener tah eta imam bedegong gitu. Kalau sudah ada saksi yang lain, jangan dipertahankan. Kan tuh Nabi 1 rakaat terus sujud sahwi. Tok tinggal. Ya. Jadi mendengar orang-orang mengatakan iya bahwa Nabi lupa, kata Nabi ahdul yadain benar. Nah, ini prakteknya kumaha? Tinggal. Nah, lalu Nabi pun berdiri sholat 2 rakaat lagi lalu salam. Takbiratul ihram deui. Takbiratul ihram deui. Setiap mau sholat takbiratul ihram. Allahu akbar. Baca doa iftitah deui. Tidak usah karena ini melanjutkan. Kantun baca Al-Fatihah saja. Rakaat kasabara ya tak? Katilu. Kumaha rakaat katilunya? Rakaat katilu Allahu akbar sareng makmumna. Sareng makmum ngiring. Rakaat katilu ke rakaat kaopat terus geunnya keempat. Tuh, beres-beres salat nambah 2 rakaat sampai salam, bisa kabayangnya? 2 rakaat salam tah tinggal salam heula. Jadi tambah 2 rakaat sampai salam. Sesudah salam masih di posisi duduk. Nabi tidak mengubah duduknya. Ya, kemudian Nabi takbir terus sujud seperti sujud dalam sholat. Allahu Akbar. Kebayangnya sujud, ya? Atau lebih lama. Aya bacaan tuh? Ada. Bacaannya apa? Sama seperti dengan sujud biasa. Nah, di kapungkur sok aya nu ngawulangkeun subhanalladzi subhana maya aya subhana malayanamu walayasu, maha suci Allah yang tidak pernah tidur, tidak pernah lupa. Itu keterangan itu la aslalahu, tidak jelas dari mana asalnya. Ya, kalau versi kami lah guru-guru kami, sujud sahwi itu bacaannya yang biasa. Mengapa? Karena ini sujud sholat. Ya, ya mau subhana rabbiyal a'la, mau subhanakallahumma rabbana wa bihamdika al-maghfirli, atau subuhun kudusun rabbul malaikati waruh. Nah, di sini ada kata-kata lebih lama, bisa jadi beberapa kali bacanya kan boleh. Boleh 1 kali, 2 kali, 3 kali, silahkan. Sujud yang pertama, kemudian bangkit sambil takbir Allahu Akbar. Melakukan apa? Duduk antara 2 sujud. Ada bacaan? Ada, tetap setiap posisi dalam sholat itu ada bacaan. Terus setelah itu beliau sujud lagi seperti sujud yang biasa dalam sholat. Sujud kedua, baca lagi? Baca. Kemudian bangkit sambil takbir, ya, tos tekedah atahiyat deui. Kantun assalamualaikum, assalamualaikum, tuh takbir. Riwayat Bukhari Muslim, dalam riwayat lain kemudian Nabi salam lagi. Jadi kalau kekurangan rakaat, tambah dulu kekurangannya sampai salam. Kemudian lakukan 2 sujud sahwi, kemudian salam lagi. Ya, tanpa bacaan atahiyat. Tapi duduk atahiyat, tapi tanpa bacaan atahiyat. Begitu. Ya. Mohon. Ya. Sujudnya 2 kali. 4 kali. Sujudnya sujud sahwi mah 2 kali. Ya. Tadi kan tambah 2 rakaat. Ya kan Nabi teh lupa kan? Lupa 2 rakaat. Tambah kan Allahu Akbar, terus ruku, sujud, rakaat keempat ini sekarang. Ya, baca Fatihah, ruku, sujud sampai atahiyat. Sampai baca atahiyat. Sampai innaka hamidum majid, sampai Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, baca doa eta, kemudian assalamualaikum, assalamualaikum. Setelah itu Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, ya baca Allahu Akbar, paling tidak baca Rabbighfirli, Rabbighfirli. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, Allahu Akbar, assalamualaikum, assalamualaikum. Beres. Sesederhana itu. Ya. Melakukan sujud sahwi. Jadi sholatnya tidak batal, tidak mesti diulang.
Nah, kumaha sesudah kurang rakaat, ya, terus diberitahu kurang, tapi kaburu batal. Ya wudu deui we. Apa jadi diulang? Tidak, kan batal iman tos beres salam. Bilih misalkan nuju wirid atau tos beres sholat sunat nembe aya nu ngawartosan. Aduh abi kabur tos batal wudu di kan tuh nambah, tidak usah diulang. Kan batal karena batal ini sudah di luar salam. Buktinya Nabi ngobrolnya. Ngobrol apa? Ngobrol. Nah, hanya tengah batalkan sholat kan di luar salam iya mah. Ngobrolnya oke, diskusinya pun tanya jawabnya juga. Gitu. Jadi kekurangan rakaat tambah kekurangannya dulu sampai salam kemudian sujud sahwi. Nah, ayeuna mah salat asar tinggal hilapna. Kata Imran bin Husain bahwa Nabi Shallallahu alaihi wasallam sholal asro fasalama fi salasi rokaatin. Nabi sholat asar lalu salam pada rakaat yang ketiga. Artinya berenya Nabi teh rakaat ketiga teh duduk para sahabat carali we ngiring we kan Nabi menurut heula. Urang oge lamun bapak ragu itu asa rakaat katilu nya tapi nah imam teh cali tapi teu aya nu subhanallah calik we heula. Kecuali anu subhanallah seueur subhanallah berarti meureun bisi urang nu ngalamun ana subhanallah pada rakaat kaopat. Subhanallah sholat cik imam teh naon rakaat katilu kaopat kan riweuh hari. Ini kantos gitu. Sholat beres salam teh abg asa ragu kapengker we. Asa tilu muhun atuh nah teh subhanallah da abg bingung sana bilih lepat gitu nya tilu tapi kantos gitu. Enggak usah ragu. Nggak apa-apa, bapak menuju sholat asar nu 4 rakaat asar nami tilu misalkan tapi teu aya nu subhanallah boleh bapak bertanya ini tilu tuh antu pak imam 4 beres tapi nya tilu atau tami 1 rakaat kemudian salam sujud sahwi salam lagi tok tinggal Nabi salam pada rakaat ketiga lalu beliau masuk rumahnya lalu ada seorang laki-laki yang namanya Hirbak imam menghampiri beliau terus bertanya, "Ya Rasulullah." Lalu ia menerangkan yang beliau lakukan, "Rasul, Anda barusan sholat asar 3 rakaat." Jadi kanabi oge ari salah mah teu kenging taklid. Ya, teu kenging. Klarifikasi heula. Teh itu sholat asar teh jadi kenging 3 rakaat atau kumaha? Rasul 3 rakaat. Cek Nabi teh, "Kumaha urang mah sholat mah tah teu kitu Nabi oge." Ya, kemudian Nabi pun keluar sambil marah. Jadi marah di dia mah kayak itu benar 3 rakaat. Nah, ngan jelema ieu hungkul. Ya, menggusur pakaiannya hingga menemui orang-orang terus bertanya. Kata Nabi ke orang-orang, "As-shadaqah hada?" Orang ini benar tidak bahwa saya tadi sholat asar 3 rakaat. Yang lain tidak ngomong, kamu ngomong. Bisi anjeun nu poho. Mereka menjawab, "Nuhun Rasul tilu." Ya, Nabi gitu kieu. Nah atuh teu naranyakeun maneh tah teu kitu. Orang teh kan husnudon we ka Nabi teh. Dan Hirbak mah wanian hoyong klarifikasi heula. Itu syariat teh robah atau kumaha? Ya. Nah, mendengar jawaban bahwa Nabi benar-benar 3 rakaat, lalu Nabi pun sholat 1 rakaat lagi tinggal. Kemudian salam. Ya, tambah dulu 1 rakaat, kemudian salam tuntaskeun heula. Lalu sujud 2 kali sujud sahwi, setelah itu salam lagi. Nah, sekarang tambahnya 1 rakaat. Allahu Akbar. Rakaat keberapa ini? Kaopat. Ngangge tahiyat akhir deui teh. Ngangge. Atuh jadi 3 tahiyat akhirna sawios kan nu tadi mah poho. Jadi ulah kieu da tadi atos tahiyatna jadi nu ayeuna mah ulah ta eta mah inisiatif eta mah. Ya. Ya lamun muncul pertarosan lamun atahiyat jadi 3 kan nu tadi mah hilang. Nu ieu mah yakin Nabi sarakaat rakaat keberapa ini? Rakaat keempat. Karena rakaat keempat ada atahiyat akhir. Posisi duduk atahiyat akhir. Baca sampai tuntas. Begitu
Terus salam, setelah salam Allahu Akbar, sujud dia, baca doa sujud. Allahu Akbar, duduk antara dua sujud. Allahu Akbar, sujud yang kedua. Allahu Akbar, langsung duduk posisi tasahud akhir. Kemudian Assalamualaikum, Assalamualaikum, beres. Bagaimana sholat id? Sama. Ya, bisi aya nu hilap. Ya, bisa. Tapi lamun hilapna kumaha lamun hilap takbir. Takbirnya kan takbir id 75. Aya imam hilap gitu. Hiji juga jumaah. Beres sholat Pak Imam, nah takbirna tadi hiji innalillahi hilap, tak eta mah tidak perlu sujud sahwi. Nah 75 mah tidak termasuk rukun sholat, sunat saja. Ya. Hiji ta, jadi kalau kurang 3 rakaat asa pirakunya kurang 3 rakaatnya kacida gitu poho dengan ketilu rakaat. Kalau 1 rakaat oke lah. Tapi kumaha lamun kelebihan. Nah iya, sujud sahwi karena lebih rakaat. Ya, abi mah jujur Pak kantos, salat ieu asal lila teuing gitu. Nah itu salat asar lila teuing, sigana mah ieu lemah leuwih ti 4 rakaat. Ya. Rasa teh itu katilu lebih abi mah dirinya sok sujud sahwi. Ini kelebihan sujud sahwi. Bangkit deui tadi asa bangkit tapi ragu itu tambah deui we gitu. So, kelebihan rakaat. Abdullah berkata, nu tadi sararohinya hadisnya nu kahiji riwayat Bukhari Muslim, nu kadua riwayat Muslim. Nu ieu riwayat Muslim. Kata Abdullah, Rasulullah SAW salat mengimami kami 5 rakaat. Ya, di riwayat sanes mun telepat kita salat Isya gitu nya. 5 rakaat. Artinya para sahabat Nabi ketika imam rakaat keempat berdiri, miring, langtung. Sami Pak Bapak ge. Lamun salat Isya rakaat kaopat, imam teh nangtung. Ya, Bapak calik tapi teu aya nu subhanallah ngadoa nangtung. Nangtung we. Ngiring we tatih. Tangke beres salat, sebelum Bapak bertanya ke imam, naroselah kanu gigireun. Asalimanya, asalima. Heeh, asalima. Nah, ada saksi baru Pak Imam nembe 5 rakaat. Terus kan sanes muhun Pak Imam teu kenging bedegong. Kantun nami sujud sahwi, tekedah dikirangan rakaat mun kitu mundur atau rakaat tekedah. Kelebihan rakaat mah kantun sujud sahwi hungkul. Bagaimana caranya? Nah, kita baca hadisnya selanjutnya. Nah, ketika beliau hendak pergi, orang-orang membicarakannya rame. Nabi beres sholat 5 rakaat, pas uwi rame weh. Hanya 5 urang, hanya 5-nya. Nah, Nabi teh 5. Tapi teu aya nu wantun negor atuh ka Nabi. Urangnya da borah ka Nabi Pak, aya kiai ajengan ahli ilmu wel. Hafid Quran, komo lulusan Timur Tengah, sholat isana 5 rakaat, darek naros teh isin atuh sok. Isin bisi orang nu poho komo ieu Nabi. Apalagi Nabi. Ya. Nah, Nabi pun penasaran. Naron itu ngarobrol menira rame beres sholat. Tumben. Ya, mengapa kalian ada apa? Mereka menjawab, Rasulullah, hal zida fi sholati. Apa sholat jadi ditambah Rasul? Kata Nabi, tentu biasa 4 rakaat. Ya, orang-orang berkata, Rasul, engkau barusan telah sholat 5 rakaat. Nabi tidak usah klarifikasi karena yang berbicara semua Rasul nembe 5 rakaat. Kemudian Nabi SAW pergi, lalu sujud 2 kali, kemudian salam. Cing, kumaha prakteknya? Ya, kayak langsung nih kumaha. Pas ngobrol langsung sujud dirinya, henteu, maju. Datang lamun ke tempat salamah, ke tempat salat lagi. Sarang makmumna. Ya, mun abi imam mah ke tempat imam. Ya, takbiratul ihram. Takbiratul ihram? Takbir, tetap takbir. Takbiratul ihram di sini takbir langsung sujud dia. Ya. Jadi kalau kelebihan rakaat kantun sujud sahwi. Nya orang tamatkeun lah. Kemudian sujud, kemudian salam. Saraya bersabda, sesungguhnya aku manusia seperti kalian. Aku bisa lupa seperti kalian lupa. Siapa yang lupa dalam sholat, kelebihan, kekurangan,
sujudlah 2 kali. Nah, versi Abi mah sujud sahwi itu dilakukan di posisi duduk. Jadi kelebihan rokaat tidak berdiri tapi langsung ke tempat duduk begitu ya. Duduk saya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Nah, dari mana kesimpulan bahwa langsung di posisi duduk nanti? Jadi Nabi sujud sahwi itu di posisi duduk. Ya. Jadi posisi duduk Allahu Akbar. Tak Allahu Akbarnya ini sudah Allahu Akbar takbir, ya takbir sholat, kemudian sujud sahwi. Tidak usah menambah rakaat lagi, mengurangi rakaat tidak perlu. Tapi nuhi jedei. Oh di dimah duhur di Alqamah bin Abdullah, Nabi SAW pernah salat duhur 5 rakaat. Maka orang-orang pun berkata, Rasul, apakah ada tambahan dalam sholat? Beliau balik bertanya, apa yang terjadi? Ya, mereka menjawab, Tuan telah sholat 5 rakaat. Maka beliau pun duduk. Oh, jadi maka jelas. Ya, maka beliau pun duduk di antara kedua kakinya lalu sujud sahwi. Jadi takbirnya tidak dari berdiri. Ya. Sambil duduk. Jadi Nabi kelebihan rokaat tadi tos ngobrol begitu. Rasul Anda menambah ya 5 rokaat. Nabi pun pergi lalu duduk kemudian sujud 2 kali. Bacaan seperti biasa lalu salam. Tidak perlu bacaan at-tahiyat lagi. Jadi langsung duduknya. Nah, sekarang lupa tasahud awal hingga berdiri tegak. Mengapa ada judul ini? Sebab kalau lupa tasahud awal, belum berdiri tegak, tidak perlu sujud sahwi, tinggal balik lagi saja. Ya, Pak. Ya. Misalkan sholat maghrib rakaat kedua, pokoknya rakaat kedua, nu aya rakaat katiluan. Ya, ini sujud kedua rakaat kedua. Allahu Akbar. Atahiyat tidak perlu sujud sahwi. Ya, kalau Bapak lupa tapi belum berdiri tegak, kembali saja duduk. Atahiyat tidak perlu. Mau sholat sendiri, mau jadi imam. Tapi kalau sudah berdiri tegak, Allah, komotos bismillahirrahmanirrahim. Aduh, rakaat kedua nah berdiri. Nah, tidak usah duduk. Lanjutkan saja. Nah, nanti tasahud awalnya diganti ku sujud sahwi. Ya. Nah, nu iya mah sebelum salam. Bagaimana saya ingatnya sesudah salam? Nggak apa-apa. Sesudah salam sujud sahwi, salam lagi. Dan intinya mah Pak, sujud sahwi itu bisa dilakukan sesudah salam, bisa dilakukan sebelum salam. Hanya setelah sujud sahwi pasti salam lagi. Jadi bisa sebelum, bisa sudah. Yang ini kalau kita lihat praktek sebelum, tapi tidak mustahil. Bapak ingatnya setelah salam. Tadi kan lupa tasawuf awal, nggak apa-apa. Sujud sahwi, salam lagi. Ya. Jadi tinggal diganti sujud sahwi. Nah, jadi kalau berdiri, sakumaha tegak ya tegak lah. Kita bisa merasakan ayah berdiri tapi belum sempurna. Emut dari saya atau mah duduk. Tapi kalau Bapak sudah merasa sudah, ini mah sudah tegak. Dah karos atau duduk tegak aturan. Berdiri tegak sudah jelas. Ya, walaupun tegak tak sakieu cawi mah teh acan. Belum. Ingat duduk we eta mah Allahu Akbar. Tapi kalau sudah berdiri tegak komotos kieu, teh eta mah lanjutkan. Nah, nu hese teh lamun jadi imam. Kalau sholat sendiri gampil Pak, sholat sendiri. Karena tidak ada kaitan dengan orang. Ya, kalau berjamaah jadi imam. Bapak lupa tasahud awal. Kalau Bapak ingatnya sebelum tegak berdiri, kantun duduk, aman semua. Masalahnya Bapak sudah tegak berdiri, sholat maghrib, Allahu Akbar, makmum, subhanallah, subhanallah. Ari Bapak terus duduk, tidak boleh, karena sudah tegak. Ari terus berdiri, imam, makmum, subhanallah, subhanallah.
ya cek mamum teh bedegong imam teh cek imam maneh nu teu ngarti tuh riweuh ya. Nah, bagaimana solusinya? Kalau Bapak lupa tasahud awal, sudah berdiri tegak, tapi makmum subhanallah terus. Nah, imam disyariatkan berisyarat kepada makmum untuk berdiri. Kumaha isyaratna? Oh, atau ngajak gelut merepan mah. Isyarat berdiri teknis. Isyarat berdiri begini. Saya pernah Pak beberapa kali. Tapi di masjid-masjid untuk nanti yang terbina. Kalau di masjid yang tidak terbina, wah pasti kacau ya. Di Nurul Ilmi kantos, abi di mana lah. Saya lupa. Dan sudah berdiri, saya harus konsisten mengamalkan ilmu. Berdiri subhanallah, saya begini Pak, begini. Dan orang-orang ikut berdiri. Dan di akhir sujud sahwi. Oh, ternyata orang baca hadisnya. Itu masalah alit, tapi lamun teu apal aut-autan Pak. Kajian tenan di mananya? Jumaahan di Arca Manik Pak. Rakaat kedua ya jumaahan, imam berdiri subhanallah subhanallah, ya imam paham karena sudah berdiri terus, ya ada makmum yang ikut berdiri, ikut, ada sebagian makmum dah salah imam urang rek salam sorangan eta ngaco eta aya deui nu aya tepogok ieu ya nu berdiri ya kacau terbalik urang mau jumaahan di dieu tuh begitu akibatnya. Mata diajar heula memeh salat. Dan di kita banyak kaum muslimin nu rajin salat tapi tara diarajar bab salat. Mata ngangkat leungeun ka mana wae. Bersap Pak bersap. Ieu nya abi merhatoskeun. Kan itu ngahaja aya karpet nu aya kieuan. Tuh aya nu garis kitu. Ieu teh jang sampean. Supaya meluruskannya kan teu kadah diluruskeun deui. Beda jeung polos kan ari polos mah nya Pak mundur maju pamun kieu teh kadah mundur maju da tos di garisan sakitu geus di garisan aya nu nangtung kieu aya nu kieu aya hare-hare we salat teh sing fokus ya komo berjamaah bukan hanya gerakan untuk pribadi rapatkan dengan yang lain luruskan dengan yang lain ya sing fokus ya hari kurang kieu Bapak maju tapi sisin punung dikitu kan. Wah, di mah dicarekan wae geus mau berjamaah gitu. Kan di urang mah pundungan Pak baperan. Keur mah kakare ka masjidna dikitukeun pundung. Begitu. Di urang teh hayang balener salat, hayang barere salat. Ari diajarna alim. Ya, diajarna alim. Ada yang begitu lain aya, loba Pak. Abi ningali barudaknya, abi lamun bisa kan sok badminton sholat lamun berjamaah ngimaman lamun teu ningali masing-masing abi ningalikeun nu rarajin ieu katinggalna sholatnya jadi di tengah-tengah kesibukan capek waktuna sholat pas ningali sholat cak sayang sekali atunya ningali ruku rusuh sujud rusuh enak sholat rusuh gitu udah mau ditarima pasan sholat lagi ya ningali diuk teu bener waduh gimana rukun-rukunnya saja sudah rusak hari di bejaan da anak lain murid lain lamun mamatahan ari maneh saha meureun dikitu ya tak di kalangan para sahabat Nabi mah amar ma'ruf nahi munkar tentang ibadah teh langsung bade ke bawahan termasuk atasan salat tidak segan ditegur tidak segan mengapa sholat gitu dan Nabi makia tadi orang mah dikitukeun teh maneh aliran naon tajuk gitu sensitif di urang yuk kanu aliran teh abi mah aliran cungceng ngangkat panangan sok 400 kan seueur keneh orang ngangkat panangan dina salat loh sangeunahna ya engkona hayang bener tapi salat kitu abi hayang bener diajar embung digeunggeureukkeun baeud begitu diajar embung digeunggeureukkeun baeud ya kanu ngaji soalim ngaji itu kumaha jalma teh gitu ya sok atuh daek-daek ngaji lamun teu tiasa ka masjid pripat aktu di bumi ondang ustadznya sok sakeluarga beresan wuduna beresan salatna beresan auratna
Gaduh kewajiban zakat beresan, zakat tak beresan. Begitu. Sok hadisna dari Al-Mughirah bin Syu'bah, ia berkata, Rasul SAW bersabda, apabila seorang dari kamu berdiri idza qama ahadukum, ya, berdiri pada rakaat kedua karena lupa, falam yastatima qaiman, lalu belum sempurna berdirinya, fal yajlis, duduk saja, duduk tasahud awal dan tidak perlu sujud sahwi. Tapi apabila telah berdiri dengan sempurna, jangan duduk. Jangan duduk, atuh saya jadi tidak tasahud awal, sahwi ya mas. Tetapi nanti di akhir lakukan sujud 2 kali sujud sahwi. 2 kali ya, sujudnya kan 2 kali. Kalau sujud tilawah 1 kali, sujud syukur sekali. Salamnya biasa, assalamualaikum, assalamualaikum. Kan harusnya maghribnya kan kita di atas awal. Iya. Iya. Terus akhir. Iya. Kita sujud 2 kali. Salam dulu atau boleh Pak, cabai sujud sahwi intinya mah boleh dilakukan sebelum salam. Salam sholat tuh biasa, boleh sesudah salam. Tapi kalau sudah sujud sahwi mesti salam lagi. Kalau sesudah salam prakteknya, jadi tamatkeun heula dugi ka salam, terus sujud sahwi 2 kali seperti tadi, kemudian salam lagi. Kalau sebelum salam baca tasahud baca dugi ka ina ka masjid, dugi ka Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wa sholatu dan seterusnya. Ya, sujud sahwi kemudian salam. Gitu. Jadi bisa sebelum salam, bisa sesudah salam. Tapi kalau sudah sujud sahwi sekali lagi mesti salam. Karena ujung salat itu mesti salam. Tak orang lamun ninggal di dia itu ketinggalina sujud sahwinya sebelum salam. Sebelum salam nu biasa. Tuh, dari Ibnu Buhainah bahwa Nabi SAW salat lalu berdiri pada rakaat kedua. Tuh, Nabi pernah lupa tasawuf, berdiri rakaat kedua. Kemudian para makmum mengucapkan tasbih, subhanallah, subhanallah, tapi Nabi terus berdiri sholat, terus berdiri. Mengapa? Karena Nabi sudah berdiri tegak. Nabi kan harus konsisten dengan ucapannya sendiri. Kalau sudah berdiri, jangan duduk. Makmum subhanallah, subhanallah. Nah, ketika beliau hendak menyelesaikan sholatnya, pas beres sholat, ya ternyata beliau sujud 2 kali kemudian salam. Tuh, lamun orang ninggal runtutan rangkaian kalimat iya berarti sesudah atahiyat sujud sahwi salam. Jadi untuk atahiyat salam, sujud sahwi salam begitu. Tapi atahiyat sujud sahwi kemudian salam. Hadis riwayat An-Nasai dan dalam riwayat Ahmad, ketika para makmum subhanallah subhanallah, Nabi terus berdiri, lalu beliau berisyarat kepada makmum untuk berdiri. Fa asyara ilaihim ankum. Kurang lebih beginilah. Begini. Ya. Jadi mengapa Nabi sujud sahwi? Karena ketinggalan tasawuf awal. Kan tadi diwartosan ku makmum. Mengapa Nabi terus berdiri? Karena kalau sudah berdiri tidak boleh duduk. Gitu. Nah, sedangkan hadis berikutnya dari Ibnu Buhainah juga, Rasulullah SAW salat duhur mengimami kami 2 rakaat, kemudian beliau berdiri dan tidak duduk tasahud awal. Maka orang-orang pun ikut berdiri. Nah, kan tadi ku Nabi diisyaratkan untuk berdiri. Padahal sudah subhanallah. Nah, ketika beliau hendak menyelesaikan sholat, hendak pas bade ngarengsekeun sholat ku salam, kami menunggu beliau salam. Ternyata Nabi itu henteu salam. Beliau langsung takbir, kemudian sujud 2 kali dalam keadaan duduk sebelum salam. Setelah itu beliau salam. Setelah itu setelah sujud sahwi. Artinya lupa tasahud awal mah sebaiknya sujud sahwi dilakukan sebelum salam sholat. Sebelum salam sholat. Nah, setelah sujud sahwi tutup ku salam. Nah, kan teu mustahil orang teh hilap juk salam heula, mungkin. Kalau sudah salam dulu nggak apa-apa, kantun sujud sahwi 2 kali kemudian salam lagi.
Ya. Ya. Kalau saran dari saya, selama bisa sebelum salam. Kalau kita sadar gitunya tadi lupa tasawuf awal. Nah, kayak di tahiyat akhir sudah beres bacaan at-tahiyat, sujud dulu 2 kali, kemudian salam. Terus sih sesuai tag ini. Tapi kalau kita lupa ke kaburu salam, sabian. Sudah salam, sujud sahwi lagi, sujud sahwi 2 kali, kemudian salam lagi. Jadi tidak dari awal lantaran boleh abi make salam heula. Kalau sadar mendingan sebelum salam sujud sahwi kemudian salam. Begitu. Jadi Nabi sujud sahwinya sebelum salam. Tapi setelah sujud sahwi salam. Tuh dalam riwayat lain, lalu Nabi takbir pada sujud dalam keadaan duduk sebelum salam. Orang-orang pun ikut sujud bersamanya. Mengapa? Kan ikut. Kan dulu pana imam hungkul, tapi kan tetasahuna sararea. Jadi walaupun imam saja yang lupa, karena berjamaah ikut. Jadi ulah kieu, abi mah yakin rakaat kedua imam nangtung, abi mah rek tahiyat. Boleh begitu. Ngan jadi sholat muntarid. Namina muparokoh. Boleh Pak. Dina edisi sholat berjamaah dibahas. Ngan lamun muparokoh di tengah kanggo naon Pak. Terus ikut imam. Beda dengan di ujung. Bapak sholat misalkan di pengker. Imam iya lila imam. Sarakaat nage 10 menit. Panangin abi rusuh ya ayat kaparyogian. Bapak boleh muparokoh. Jadi sholat muntarid pulang boleh. Ngan lamun jumaahan tekengi muntarid dan jumaahan mah kedah berjamaah. Tapi lamun sholat isya, sholat duhur, ya kamu sholat taraweh, bapak imam lila abi teu kuat. Tos beres 4 rakaat, teraskeuna di bumi lila teu kuat tuna boleh. Sholat wajib boleh. Ya, tapi harus ada udur yang benar-benar pantas ya. Ada gitu mah hoream, naon hoream. Beda dengan ditungguan kubes da orang sholatan nuju sapar ya, atau saya harus cepat menjemput anak sebab kalau telat budak bisi aya nu nyulik sok naik ojek power misalkan budak awewe boleh ya. Muparokoh memisahkan diri dari berjamaah ngan kadah nu dipengker ari di payun di pengker imam kumaha berjamaah seueur bade muparokoh kumaha. Jadi ayunan imam salamna gitu ya, jadi misalkan mayunan imam ari nuju atahiyat mentong muparokoh nuju atahiyat akhir matos we imam di rakaat kahiji misalkan rakaat kahiji atau rakaat kedua lami ieu rakaat kahiji wae rakaat kedua maca suratna nu panjang deui abi mah muparokoh terus anjeunna mah ruku sujud tamah rakaat katilu salah tinggal saterasna boleh ya. Tak eta ge kita hadir kita merasa bacaan Fatihah ini nggak fasih misalnya boleh misalkan saran teh abi mah tekedah muparokoh eta mah sing sabar ya. Salah atau dosa dalam sholat itu tanggung imam ya, tanggung imam. Misalkan maca Fatihah lagi salah 7 nyata mah urusan imam, abi mah teu panuju. Kumaha lamun salahna ihfa idgomna da eta mah teu dugi ka dosa. Ieu parah mah makhorijul huruf. Ya panjang pendek eta sareukseuk gitu. Sareukseuk. Ya. Ya, urang teh hilap tadi tasawuf awal. Sujud sahwi ge pleng hilapnya atos hilap diampuni. Dan pas hilap emut. Tadi abi teh hilap tasawuf awal, can sujud sahwi emutna geus naik motor. Saran ti abi standarkeun heula, kata sholat sujud sahwi. Karena bapak belum tuntas. Tapi kalau lupanya lupa dugi ka maot hilapna diampuni. Tapi lamun lupa ingetna naik motor, emutna teh geus di jalan, bapak belum tuntas karena ingat. Ya, tuntaskan kantun nama sujud sahwi. Itu kan abi tos batal, kantun wudu, tambah sujud sahwi. Sujud sahwinya sekali kan harusnya 2 kali. Iya.
sekali eta mah seseleket eta mah naros. Oh sujudna ngan sakali ya lamun lupa begitu aduh eta mah aya sujud sahwi deui gitu. Ya. Ya kalau tidak memungkinkan ke tempat pertama boleh di tempat lain begitu. Ari orang di dia emot tadi dia mah di dia gitu. Orang emotna tos di kantor misalkan salat subuhna di dia, salat isana di dia, nya salatna di dia pas tos di kantor aduh tadi teh abdi hilang kumaha sujud sahwi tuntaskan bisa. Yang batur aya nu nyari tadi naon sujud sahwi gitu. Tuh dalam riwayat lain Nabi takbir ya sebelum salam dan orang-orang ikut sujud bersama beliau sebagai pengganti duduk tasahul yang rupa. Nah yang terakhir ini yang paling sering terjadi sujud sahwi. Sujud sahwi karena ragu jumlah rakaat paling sering. Kalau kekurangan rakaat jarang Pak. Kurang atau sholat kurang terus kelebihan jarang. Tapi lamun ragu sering. Bahkan sholat nu 2 rakaat Pak. Itu rakaat kahiji kadua lamun geus baluang gitu. Ari nu 4 mah nya meujeuh gitu. Ieu mah nu 2 salat subuh itu kahiji kadua lamun dia salat nyalira gitu. Lamun ngimaman mah jarang, tidak pernah gitu. Ya mungkin begitu mungkin. Nah makanya bagus Pak untuk menghindari lupa terutama nu 2 rakaat. Nah sate acan salat ke badai baca surat anu. Saya teh untuk menghindari lupa. Pas orang baca teh, oh tadi emut abi, ya abi yakin rakaat kedua. Tadi maca idza zulzilatil ayeuna bade al-qari'ah begitu. Jika dina taraweh kan untuk menghindari ragu itu rakaat katilu keopat. Nah, suratna nu ngentem. Ke bade surat anu ke orang paham oh ini di surat di rakaat keempat, ini rakaat ketiga. Sebab lamun diceklok kadang-kadang ai atuh kesan tiis jadi imam Pak. Rakaat katilu keopat itu ari wah begitu. Padahal mah tidak apa-apa. Kalau yakin rakaat keempat duduk saja dulu. Ternyata subhanallah oh berarti rakaat katilu. Nah itu. Nah, kumaha hadis yang lupa teh bisa lupa teh kumaha? Begini kronologisnya saur Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, "Idza nudiya bisolati apabila dikumandangkan adzan untuk salat, adbaro syaiton, setan teh pergi walahu duratun bari hitut." Tos imani menu kieu mah. Hitut teh baun teu teuing gitu. Ya. Tapi ulah disimpulkeun setan sieun ku adzan. Ya, lompat. Nah, apabila selesai adzan, setan kembali lagi ke mana? Ke masjid. Lalu apabila dikumandangkan qomat, ya pergi lagi ngaleos, teresepkeun ku adzan qomat setan. Nah, apabila selesai qomat, sarolat kan? Sarolat, setan kembali hingga menggoda antara manusia dan hatinya. Yang digoda di sini nu salat munfarid berjamaah. Dua-duanya. Nu salat sir jahar. Dua-duanya. Imam makmum. Dua-duanya. Ya. Dengan demikian setan teu sieunun ku bacaan Quran. Jadi lamun ku adzan ngaleos, beres adzan masuk, qomat ngaleos, beres qomat masuk lagi menggoda. Ari nu salat teh maca Quran teh? Baca. Artinya setan teu sieun ku bacaan Quran. Ya, begitu ya. Artinya lamun aya jalmi cenah kasurupan setan bacakeun Quran da moal sieun. Hep we. Tah ieu dalilna. Ya. Kata siapa setan sieun ku bacaan Quran terus salat ke digoda? Apa godaannya? Setan berkata, ingatlah anu, karaos tuh. Aduh, komo lamun kercus-cos Pak. Cus-cos aya jemputeun, aya bayareun, can kudu kabawa salat tuh. Salat teh kerek ka dieu deukeun ka tamat eta. Komo norek ulin ka Pangandaran, terus salat. Tekete abi naik bus rek di dieu ke dina bus rek anu ke ororo komo panitia mah eta dina salat tamat di Bandung dugi ka Pangandaran dina salat. Ya. Nah, tapi dulu saya sudah bahas
amalan hati tidak membatalkan sholat. Ngan eta teh bisa ngarusak, paling tidak mengurangi nilai pahala sholat. Mun emut lepas fokus sholat, emut lepas gitu perjuangan sholat begitu. Kumaha pleng tapi orang emut jumlah rakaat tapi banyak pleng, henteu dugi kabatal ngan awon ya. Makanya sebelum sholat teh bersihkeun heula. Rek naon mamawa eta kana sholat, bersihkeun fokus we ngan eta teh teu gampil. Ya, komo lamun urang nuju di padamelan, nuju sibuk. Ya nuju ieu waduh, jiga kamari abi tah keur mah wengi dinya. Aya acara teh sabaraha hiji, eta mah keur kulem ka sholat kacacanak we eta acara. Ya Allah untung kene fokus sholat itu. Fokus jumlah rakaat. Tuh, saking seringnya ingat ini hingga yang sholat tidak tahu apakah 3 atau 4, apakah 1 atau 2, apa 2 atau 3. Maka apabila yang sholat tidak tahu apakah 3 atau 4, nah hendaklah sujud 2 kali sujud sahwi. Caranya tetapkan dengan cepat rakaat yang paling rendah. Lamun raguna rakaat kahiji kadua, nu pasti mah hiji. Betul tidak? Itu 3 4, berarti nu pasti mah 3. Dan itu cepat. Ulah kieu. Itu 2 3 nya rakaatnya. 2 3 Allahu Akbar, 2 3 wah lami teh. Tos ieu 2. Tos ieu 2 ke sujud sahwi. Tuh, sedangkan dalam riwayat Muslim dari Abu Sa'id, Rasul SAW bersabda, apabila seorang dari kamu ragu dalam salatnya, apakah 3 atau 4, buanglah yang ragu. Nu ragu teh jumlah yang lebih banyak. Ya. Dan tetapkanlah yang yakin, jumlah yang sedikit. 2 3, kan 2 mah pasti berarti kan. Berarti yang ragunya teh 3. Tetapkan yang yakin, kemudian lakukan sujud sahwi. Apabila ditakdirkan salatnya 5 rakaat, padahal RT rakaat ka-4, padahal teh rakaat ka-3, begitu. Jadi 5 atuh, kalau ditakdirkan 5, maka sujud sahwi itu telah menggenapkan sholatnya. Anggar we dianggap genap. Lamun maghrib atau lamun orang salah jadi 4, anggar we dianggap 3. Tapi jika salatnya benar-benar sempurna 4 rakaat, maka hal itu akan menghinakan setan. Ditakdirkan lebih, ya tetap genap. Ditakdirkan pas, setan kalah. Jadi ku sujud sahwi mah tuntas, sholat teh sempurna lagi. Lamun karacunan mah dinetralisir deui ku sujud sahwi begitu. Tos apa sujud sahwi terjadi di zaman Nabi, dialami oleh Nabi sendiri itu di kasus-kasus seperti ini. Jadi di kasus-kasus anu hukumna pardu kan kekurangan rakaat pardu, kelebihan rakaat urusan pardu, tasawuf awal pardu, ragu jumlah rakaat pardu. Nah, walaupun kejadiannya hanya ini ya, tapi pardu-pardu yang lain bila kita lupa dilakukan sujud sahwi, seperti lupa ruku. Summalatus alunna yauma idzin anin naim. Allahu Akbar. Asa can ruku ya. Aya 2 nu tinggalin ruku jeung i'tidal. Sujud sahwi. Ya, atau lupa sujud yang kedua. Lamun dina salat wajib hampir jarang ya. Jarang lah. Tah biasana dina salat sunat, komo dina tahajud. Kan lamun dina tahajud mas orang teh sok lalami sujudna. Tah sujud nu kahiji lami. Yupo itu sujud kahiji kadua. Begitu. Kadang-kadang berdiri, aduh eta karek sujud kahiji. Tak abi mah mengantisipasi itu sujud kahiji, sujud kadua tos ngadoa nu panjangna dina sujud kadua. Sujud kahiji mah doa nu biasa we, Allahu Akbar. Ke sujud kadua lami. Jadi pas saat lami itu sujud kahiji kadua oh imam lami sujud kadua. Sebab lamun teu konsisten gitu sok hilap. Urang teh lami, aduh itu sujud kahiji kadua. Kumaha lamun ragu anggap sujud kahiji. Tapi asalila sujud berarti ragu, khawatir nambah, pakai sujud sahwi. Begitu. Bagaimana kalau lupa tadi surat tidak, lupa bacaan atahiyat misalkan, atahiyat teh nahanya sok aya Pak, da ari ngalamunnya asyhadu alla ilaha asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayyalah shalah, hayyalah falah, qad qamati shalah. Jadi qomat eta atahiyat ari ku baleweng
astagfirullah, sana astagfirullah. Lamun orang menuju kawur gitu maca ka mana? Subhanallah. Subhanallah. Ulah aing mah euy maca ka mana wae batal atuh eta mah. Ya. Nya nu ate asyhadu alla ilaha illallah terus hayal sholat hayal falah kon mati sholat coba gerak nah jadi komat gitu. Saking kubaluang. Nah, ya. Dina duduk antara sujud orang ngadon maca atahiyat. Cak abi mah lamun pas nuju sadar gentos we dan tidak perlu sujud sahwi. Ya. Tapi lamun nembe sujud sakali Allahu Akbar juga atahiyat we. Tah can sujud kadua teh. Karek sujud ragu. Tah, ragu tapi Bapak terus ya salat. Ya, saran dari saya sujud sahwi. Dengan dalil yang tadi siapa yang lupa dalam sholat sujud sahwi. Lupa apa? Lupa rukun-rukun sholat. Kumaha lamun kieu? Abi teh pohonnya geus sholat encan. Tah eta mah lain sujud sahwi, sholat eta mah. Geus sholat encan ya. Geus sholat sujud sahwi ngeunah teuing eta mah. Sholat eta mah ari can sholat. Geus sholat encan. Da mungkin gitu Pak. Tah biasana anu hilap tos sholat teh nu biasa di awal waktu Pak. Nu biasa di awal waktu terus diengkekeun juk geus sholat encan. Ari nu biasa diengkekeun parah hilap. Tapi nu biasa di awal biasa suatu ketika diengkekeun les eta teh Pak. Abi kantos di Cipacing. Tos sholat Isya langsung ngawulang. Hari tama abi kadieu teh telat tos beres sholat Isya. Langsung ngaos ya teh. Kewalah sholat Isya. Ngaos, beres ngaos bubar. Wih ka bumi. Dan sholat Isya abi teh. Ka bumi sholat subuh Pak, tos sholat subuh. Abi teh kamari teh wengi asa can sholat Isya atau sholat subuh sholat. Iya. Apabila kita lupa sholat, tidak ada kiparat kecuali melakukan sholat itu. Ya. Di waktu yang ingat. Kapan ingatnya? Bisa sehari, 2 hari, 10 hari. Kayak pembahasan. Ya, kapan kita mengganti sholat kayak bab nanti namanya. Aya bab eta mah bab ngagentol sholat itu. Lupa judul nanti namanya lah. Aya edisi eta saya eta urang kedah harapal. Beres tah sujud sahwi, tah teh naon deui nya? Kunut tah. Bab kunut insyaallah. Ya, nanti apakah kunut itu rangkaian dari sholat atau bukan? Terus kapan Nabi melakukan kunut? Begitu. Insya Allah dibahas. Salat berjamaah anu kapan terakhir terungkapna ini kosong ini. Kulitnya balik di tengah kumaha salat kana ada jakal umat apa kali salat dibongkar dari banjir di pinggir banjir. Karena kumaha. Ini imam. Ini imam pino ya. Pino. Aya dongkap saurang duduk salat di sisi dia gitu. Nya ari ieu kosong keneh mah di tengah-tengah imam teh jadikan di tengah-tengah. Sami kan juga imam nu makmumna duaan. Kan teu di ditu atuh imam sorangan kan. Di pangkareun imam. Ya, di pangkareun imam. Lamun opatan di dieu, jadi opatan di dieu. Tah lamun masbuk pertama masih kosong betul ke kanan sayana gitu. Kanan pinuhan. Walaupun ke sini masih kosong kanan anjurkeun. Nanti sudah penuh kiri. Memang aya gitu. Tak orang salah paham. Jadi lamun kosong sana teh kanan dulu lepat sanes gitu. Tapi lamun pertama masih kosong baru ada 6 orang. Kan 6 orang di sini nggak akan penuh. Terus ada orang masbuk isi kanan begitu. Tak orang paham. Ieu pinuh sana jajaran kedua kosong teh kanan dulu. Bukan. Pertama mah lamun kosong di tengah. Di tengah. Seperti pertama kan di tengah heula sih. Ya, ke masbuk kanan begitu maksudnya. Kumaha aya di ditu asal aya rencang duaan teu sosios. Ngan ari di dieu mah lawang atuh da. Halangan, tapi aya itu lumayan. Esina di tengah. Teu sosios. Terkait setan dia takut dengan bacaan Quran.
Saya masih ingat waktu kecil dulu menghafal ayat suci. Kalau ketemu dengan makhluk halus, baca. Ya. Karena takut itu jadi hafal. Terus eta aya hadisna. Ada riwayatnya. Ada hadis, ada riwayatnya. Tapi eta teh lain ku bacaanana ca abi mah. Ya. Sampai orang mah sampai hadis itu sahih. Sampai pengaruhnya hadis itu dugi dibuat kaligrafi ayat kursi tempelkeun. Udah setan sieun. Padahal setan maca. Padahal dirinya teh maca. Ya, maca sanes nempelkeun sanes. Menurut abi mah eta teh kasusnya teh ieu nu Abu Hurairah. Abu Hurairah teh ngajaga zakat. Datang orang maling zakat. Kudu tewak. Laporkeun sa ka Rasul diteuk-teuk leungeun. Ulah atuh da abi maling teh jang keluarga sana. Miskin abi. Karunya pas lepaskeun. Enjingna maling deui, ketewak deui. Laporkeun sa ka Rasulullah maling harta zakat. Ulah atuh da abi lapar. Abi periogit ngali bordak abi. Lepaskeun nu katilu maling keneh wae. Anggeus katilu mah bawa ka Rasul. Ulah. Keko abi dibejaan sana. Aya hiji surat, aya hiji ayat dina Quran lamun dibaca tah setan teh sarieuna. Naon ayat kursi? Maknya sok taros ka Rasulullah. Taroskeun ka Rasulullah. Bener sana, si eta bener. Cek Nabi, apal teh eta nu bolak-balik 3 kali setan. Itu. Eta hadisna. Barjeng setana ngabejaan ayat kursi. Jadi setan leuwih apal ayat kursi batan urang. Tuh, kunaon sieuna? Sanes ku bacaana, ku ngartos ku ayat kursi. Ku ngartos. Urang maca barjeng teu ngarti hare-hare we setan. Tosnya sakitu nu tiasa kapihatur. Hapunten bilih kakirangan kalepatan. Sakitu aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.